Bismillahirrahmanirrahim. Bandingkeun maham ilmu jeung salat sunnah masih luhuran keneh maham ilmu. Komo urang datang ti jauh aya lengkahna, aya ngaluarkeun ongkos, aya meuli uduk, macam-macam di jerona teh. Oh, pohara jasa. Ju diuk nunduta nundutan bae ge leuwih gede tibatan salat sunah. Nundutanana eta masyaallah. Pohara jasa. Mantak ngalah ganjaran we ngajina nundutan. Pohara jasa. Lantaran lamun urang ibadah teu make ilmu acak-acakan. Lamun urang ibadah teu paham kanu diibadahan acak-acak. Wal amalul qalil yanfa'u ma'al ilmi billah. Amal nu saeutik pohara luar biasa manfaatna disertai nyaho ka Gusti Allah Subhanahu ta'ala. Wal amalul katsir la yanfa'u ma'al jahli billah. Amal anu saadag-adag, amal anu sabaraha godag, godag kuloba-lobana tapi bodoh ka Allah teu manfaat saeutik-eutik acan. Teu puguh atuh ibadah bari teu nyaho ka Gusti Allah mah. Mun teu nyaho ka Gusti Allah engke ibadahna salat bae ngahareupna teu puguh. Babacaanana diganti ku make bahasa Indonesia besi teu ngartieun meureun Allah teh. Pan bolon eta kos kitu teh. Teu ngarti ka Allah mah acak-acakan ibadah teh. Diterjemah Fatihah teh dina salat teh geus teu kudu make Fatihah. Allahu Akbar na ge urang bahasa Malayu mah Allah yang Maha Agung. Atau bahasa Jawa mah meureunnan Allah Maha. Terus kabeh ditu da gitu gitu gitu. Ih, teu ngarti ka Allah mah kos kitu. Mantak dua rakaat jelema nu paham ka Allah, nu ngarti ka Allah, salat dengan dua rakaat berbanding 1000 rakaat jeung nu teu ngarti ka Allah masih ke dibandingkeun jeung 1000 rakaat beratan nu dua rakaat. Tuh coba bayangkeun maca la ilaha illallah anu paham ka Gusti Allah. Komo geus datang ka hakikat mah. Hiji la ilaha illallah wali nu geus paham ka Gusti Allah dibandingkeun mun ditimbang jeung la ilaha illallah ratusan ribu nu teu paham ka Allah beratan keneh la ilaha illallah hiji dibandingkeun nu ratusan ribu bahkan jutaan. Mantak la ilaha illallah urang mah teu bisa diajak perang. La ilaha illallah teh lamun aya jauh Ambon we muludan amplopna gede. La ilaha illallah na ge embat. Kitu mah la ilaha illallah anu bebeneran tengah peuting. Eueuh nu kos kitu mah eueuh cauan. Tah eta la ilaha illallah teh bisa ngabanding urang tek ngadoakeun hiji jelema maka la ilaha illallah hiji nu paham ka Allah jeung nu berjamaah ratusan ribu jelema hebatan nu hiji. Lantaran hiji ieu mah ngarti ka Gusti Allah. Tah ieu urang ngaji teh hayang ngarti ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dibandingkeun jeung salat sunah ieu gedean keneh ngaji. Malah malah aya nu can salat subuh. Ngaji bae lah pokoknya lah. Aduh. Cek anu keur dieu ke sial aing eta teh. Teh teh salat subuh. Kamu bau bentek teh salat subuh. Insyaallah kari. Tuh gitu. Jadi urang ieu per minggu per minggu per minggu na urang ngaji teh hayang wauh jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Bentukna engke mun geus wauh ka Allah moal hayang ngeridit. Eta geus wauh ta ka Allah tah. Lamun nu ngeridit can wauh ta ka Allah teh. Masih kene jauh jeung Gusti Allah. Jauh teh cenah pugu kiai, kiai na ge imam jauh tah maka jeung hukum. Mun ngeridit kene can wauh ka Allah. Lamun masih keneh beuki nonton TV eta ge can wauh ka Gusti Allah. Mangkaning di imah TV ambalaya. Tah eta can wauh ka Allah, mun geus wauh ka Allah mah teu hayangeun, teu hayangeun nonton TV teh kecuali nu manfaat-manfaatna, berita-berita, informasi-informasi anu memang kitu penting, baik politik maupun ekonomi. Nah eta teh eta can wauh tah ka Gusti Allah nu kos kitu ngaran. Lamun jelema keur di kantor, jelema keur di ladang, jelema keur di toko, di pasar, ngadenge suara azan nyana hare-hare bae can wauh tah jeung Allah tah jelema. Barang di tempat teh ku urang di Cikupa loba anu teu wauh. Di Cikupa mah loba anu teu wauh. Wayah asar ka Citra, wayah magrib di jalan kene, datang ka imah para ruyeng Isa aju pake nonton TV. Eta di Cikupa teh karita. Ambalaya ka unggal kecamatan, kasepatan. Mau nuntut ya pasar Kemis doang. Teu kaliwat. Ya Allah, ya Rabbi teh warau. Jadi nempo akhlak manusia jeung nempo jelema wauh jeung henteu ka Gusti Allah di deuleu afalna, di deuleu pagaweanna. Tuh nu mantak ge urang ieu ngaji hayang wauh ka Gusti Allah Subhanahu. Nu mantak hayang wauh lantaran nu boga neraka jeung nu boga surga Allah. Mun geus wauh ka Allah mah begitu urang dek di kanarakakeun atuh bebeja we Gusti pan abdi geus wauh ka Gusti keur di dunia. Nonton TV tilok sekali-kali doang jaba Gusti, paling ge abdi mah malam Minggu bae panggih-panggih malam Senin bae panggih di malam Salasa malam Rabu. Tuh terus-terusan bebeja ka Gusti Allah Gusti manya abdi kudu dikanarakakeun pan abdi teh wauh ka Gusti, ciri wauhna pan abdi teh embung ngeridit, embung mabok, embung zina. Eta teh abdi nu mantak embung wauh ka Gusti. Cak Gusti ulah, abdi pan henteu. Pan cak Gusti salat, abdi salat, pan cak Gusti puasa, abdi puasa, berarti abdi wauh ka Gusti. Adapun soal kurang khusyuk mah tuh hampura bae Gusti. Oh teu kitu tah. Oh cek Gusti jalan, coba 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 apa dia banget banget sih ada barang di dalam teh. Oh bener ada herang saeutik ya banget. Malaikat amankeun teh mah wauh ka aing. Wauh emang cek malaikat? Ya setengah wauh lah. Tuh setengah wauh bae salamet, komo nu wauh jasa. Masya Allah, nu mantak libetkeun diri urang, wauhkeun diri urang, angsongkeun diri urang ka pengajian, wangsongkeun diri urang ka jelema-jelema nu wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti pasti diajak ka Gusti. Lamun urang wauhna ka jelema nu paham ekonomi diajak berekonomi, urang wauhna jeung jelema nu paham politik diajak berpolitik, urang wauhna jeung jelema jeung tukang ngabohong pasti urang milu bae tah ngabohong. Geus mun wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti Allah, nu paham ka Gusti Allah pasti diajakna ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala. Wauhkeun diri urang ka Allah, babari wauh ka Allah. Dia cek Kanjeng Nabi ti Gusti keneh man arafa nafsah arafa rabbah. Saha jelema anu nyaho ka dirina bakal nyaho ka pangeran. Nyaho ka diri urang, urang nyaho ka pangeran. Saha diri urang? Diri urang teh makhluk. Berarti nyaho pangeran teh khalik. Saha diri urang? Diri urang mah butuh dahar, berarti khalik mah teu butuh dahar. Sebab Allah mah mukhalafah lil hawadis, nyaho ka diri urang bakal nyaho ka Gusti Allah. Carana bertauhid coba gerak ti mimiti wujud kidam bako mukhalafah terus kabelah dituna terus urang bersyariat bertauhid berangkat ti mimiti aqwal datang ke ahwal urang engke wauh jeung Gusti Allah. Moal bisa lamun eueuh nu nuduh-nuduh geus kudu dituduh-tuduh. Nah iyalah urang ngaji per minggu per minggu per minggu ieu teh dituduhkeun supaya wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadina urang ngaji ka Cilongok can wauh ka Gusti Allah sorangan bae. Barang geus wauh mah jeung Gusti Allah aya jelema nu milu diajak ku urang tawauh tah ganjaran berarti Allah ridhoeun mun urang ngabonceng. Kebeneran nu dibonceng najahe. Lain ridho menang godog tungtungna. Masya Allah. Urang wae dulur nyegat teh di teureun babaturan nyegat teureun giliran bae bangsa konde. Eureun lain eureun deui diajak malah mah teu daekeun ge dipaksa. Doraka malulu. Ya Allah ya Rabbi wauhkeun diri urang ka Allah abeh manteng ibadah ka Gusti Allah mun geus manteng nikmat gera salat teh moal karasa. Moal karasa sodakoh ge moal aya hook lantaran sodakoh teh nu dideuleuna makna daripada sodakoh. Urang mah hitung-hitungan boga duit 100.000 sodakoh ka fakir miskin ah 10.000 masih dihitung-hitung keneh. Aduh, kurang ya 90.000. Jadi kurang 10.000 hese neanganana mangkaning eta. Urang mah pabeulit jeung kos kitu bae tapi lamun tek mah ningali ganjaranana 10.000 dititipkeun berarti pake meuli sorga. Naon hartina duit 10.000 lamun dibandingkeun jeung sorga Allah. Tah lamun nu kadeuleunna sorga nu kadeuleunna bidadari ah tuh digerokeun deui pake mesin. Ka dieu sia. Kuna ye kabeh ye. Urang mah lain ka dieu sia, kuna 5.000 bae. Dicokot deui kombalian tah. Aduh sodako make kombali tuh kira-kira. Tuh ya can can paham. Eta keur carita sodako. Boro-boro ka batur urang mah ka pamajikan ge pelit. Jasa ka pamajikan bae nu sagulung sagalang pelit keneh bae. Pelit jasa ka pamajikan teh. Bebeja ka balanja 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 malu. Nu kamari pan aya kombalina. Kamari iraha kamari. Sia nyokot. Oh, sabaraha 100.000 meureun paling ge dibalanjakeun 20.000 teh kombalina ka mana? Beuh ka, geus sabaraha poe eta? Sabaraha sabaraha poe. Tungtungna mah gara-gara balanja hakeuk. Oh, kadenge ka tatangga. Masya Allah. Kudu ka balanja tah. Ka balanja deui tah. Balanja deui ka. Beuh aing ieu. Masya Allah. Tah ieu urang belajar nu dideuleuna ulah terlalu duniawi tapi nu dideuleuna ukhrawi. Bakal harampang kabeh. Nikmat belajar kos kitu teh kudu belajar. Kudu belajar lah mun teu belajar mah tuh moal bisa. Naon kudu belajar, ke geus belajar bisa, geus bisa jadi ahli. Geus ahli mah nikmat, ahli sodakoh, ahli ngaji, ahli salat, ahli mun geus datang ka ahli mah nikmat naon. Moal datang ka ahli mun teu belajar heula. Geus belajar heula urang boga duit sabaraha dia? 10.000, 1.000. Hah? Belajar. Boga duit sabaraha dia kali? 20.000, 2.000. Hah? Sia. Boga duit 100.000 ya, belajar. 1.000 kali. Hah? Teu naik-naik. Belajar mah teu naik-naik. Geus berarti lamun kelas teh mah kelas hiji bae. Teu naik-naik tah kos kitu teh eta, Masya Allah. Urang teh hayang naik darajat urang munggu Allah Subhanahu wa ta'ala. Faktor mana, sektor mana urang nu bisa ieu? Urang mah kebenaran bogana tanaga, tanaga pake naikkeun darajat ka Gusti Allah. Urang mah ku Gusti Allah diberena teh dunia, dunia pake naikkeun darajat ka Gusti Allah. Urang mah diberena ilmu ku Gusti Allah, ilmu pake naikkeun darajat ka Gusti Allah. Allah mere fasilitas ka urang teh titah digunakeun buat naikkeun darajat urang. Henteu kudu jadi kiai bae, henteu kudu jadi pengusaha bae, naon fasilitas nu aya di diri urang akur bae. Akur bae pake naikkeun darajat. Urang dibere dunia, ah coba dunia pake naikkeun darajat henteu. Urang dibere tanaga, coba tanaga pake naikkeun darajat henteu ka aing cak Allah ye. Pake teterekelan teh dibere ilmu, dibere wawasan, dibere ilmu politik, dibere ilmu ekonomi, dibere ilmu agama, dibere ilmu budaya lain sebagainya, pake naikkeun darajat apa henteu? Ieu fasilitas ti Gusti Allah, tinggal urang apa? Kos maca Quran, kita maca Quran, cak kolot baheula pan aing mah baheula nu maga. Lain teu hayang cak kolot teh. Ngan aing mah apal lisan ku ari teh, ngan apalna tilu doang. Hiji Fatihah, dua kuliah, tilu kulu. Jasa kituna ti baheula aing mah ku ari atuh deuk belajar deh hese. Eta teh Quran dibulak-balik bae. Bismillahirrahmanirrahim. Batur mah nu bisa maca Quran, Quran fasilitasna atuh. Nyana mah lantaran bisa nasa kitu atuh eta bae. Fatihah, dolin, kulya, terus kulhu deui. Fatihah deui kulya, kulhu deui. Fatihah deui kulya, kulhu deui. Datang ke malaikat geus teu nyatet-nyatet. Nyaho aing babacaan siang mah. Atuh kos kitu bae teh ulah jadi ulah risi. Ku sebab teu bisa maca Quran aja lep teu baca eta Quran eta. Geus bae kulhu bae, geus kulhu bae dieu kulhu kaluar kulhu di jero kulhu peuting kulhu barang kulhu bae. Emang bisana eta doang eta teh Quran. Jadi atakah pan urang mun maca kulhu 100.000 haram ka neraka. Masya Allah 100.000 baca bae kulhu bismillahirrahmanirrahim 70.000 cek sakaol mah. Dia sih 100.000 kan kurang baca kulhu. Coba eta aya keneh waktu jang aki-aki mah jeung nini-nini lah aing mah mendingan diharamkeun bae ka surga ka neraka maca kulhu bae pas beres 100.000 pae pae nya geus boga atakah. Nah di akhirat begitu dipertimbangkeun deuk ka neraka Gusti abdi ngadenge pan di pangajian saha nu maca kulhu 100.000 pe cenah cak kiai. Pan kiai ge Kangjeng Nabi, Nabi cak ti Gusti, cenah haram ka neraka, abdi dek demo. Lantaran teu bisa abdi mah abdi ngadenge ku ceuli abdi. Bos mah nundutan, ya lap-lapan lah. Jadi tah bahasa-bahasa kos itu bisa pakai pertanggung jawab ke Gusti Allah. Tah eta hasil ngaji pan. Hasil ngaji mun kitu mah urang teu ngaji ban sia maca naon maca kul jasa lah yang maca bae engkena moal bisa demo ka Gusti. Begitu ka nerakakeun atuh pan Gusti abdi maca kulu cak saha sia cak saha nya haritanya. Tuh tanggung jawab. Eh kitu mah cak saha sia ngaji dieu sia ngajina cilongok teangkeun kiaina. Bener pernah ngutakan bener cak saha sia buka kurang teh pan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara al-ikhlas mi'ata marrah mi'ata alfi marrah bejakeun ataqallahu tah pan eta cak Kangjeng Nabi. Nabi dipanggil bener bener pencak Gusti wah bener ieu mah tuh geus ka sorga kan lah cak malaikat ieu catatanna aya nonton TV ah geus ampura ampura geus ampura ampura. Nikmat luar biasa tuh. Nu libatkeun diri urang di pengajian supaya urang ngarti ka Gusti Allah. Mun geus ngarti ka Gusti Allah ibadah teh mantep. Nu mantep para ulama daek maca Quran tengah peuting, tahajud, maca zikir jeung sajabada ngarti nyana ka Allah. Pagon kiai nu ngartina ka amplop bae mah. Undangan bekerek nya mah. Undangan aing paruyeng cek ieu. Duh, hese cek. Oh, nang puyeng. Undangan teh guru mah nikmat. Alhamdulillah rineh ieu maca Quran. Nu biasana osok sajuz ieu mah undangan ieu bisa 5 juz. Nah, ieu mah lain, rokok beak ieu. Eueuh deui nu ngondang sial. Kas geus ipis ieu. Heran lah gua, dakwah sih kos kitu. Masya Allah, Masya Allah. Tah wauhkeun diri urang carana supaya urang wauh libatkeun di pengajian abeh urang ngarti kanu diibadahan ku urang sebab wal amalul qalil yanfa'u ma'al ilmi billah wal amalul katsir la yanfa'u ma'al jahli billah. Jadi jelema teu paham ka Gusti Allah, jelema can wauh ka Gusti Allah, salat deui, maca Quran, maca sholawat, zikir terus bae dilawan ku bari diuk bae ku wali mah hebatan wali. Ayo sia geura salat bae. Salat sia nu loba, jutaan rakaat, wali mah kerek. Dihudangkeun dahar, dahar, dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Tas dahar. Itu mah waduh keur tutunjelan bae salat. Wah, jadi dihudangkeun deui. Heh, dahar deui, dahar. Beres. Hebatan keneh nu kerek. Hebatan keneh nu kerek. Tah, eta tah bentak. Iblis teh deka masjid, begitu deka masjid terjadi. Terjadi nyana. Begitu ka masjid terjadi deui. Tanya, kunaon eta terjadi ka masjid iblis? Aduh, di dinya aya nu keur sare. Tah nu keur sare sih beusi kahudangkeun nyana mah mun hudang, waduh zikirna teu kawawa. Geus kena hees bae eta maca nyana teh. Ai itu mah nu salat teh diantepkeun sebab nyana mah salat ge di baturan ku kula ieu. Kula na asup ka jero hatena, hei salat deui sia. Hayang kalem sia kuari mah. Hei salat deui tuh, eta mah teh nu hees nu kerek. Beuh asal geus hudang bae ge bahaya. Bahaya. Lurah dicarekan ku nyana, camat dicarekan, geus kena hees bae nyana mah. Tah kos kitu iblis ge teu kuatir. Kajian kena hees bae teh mah aduh, dah eta tanda bahayana seorang manusia nu ngarti ka Allah bisa membabi buta. Teu pandang bulu saha jeung saha jeung nya nama zikir bae ka Gusti Allah. Iyalah iblis ge iblis. Waduh cek nya ieu mah. Bahaya maningan kena hees dak lolobana kiai mah harees. Nah ieu deuk dika Allah keun ku urang awak didengekeun sia ceuli sia kuari mah jasa popoe ngadengekeun musik melulu, petipi melulu ayeuna dika Allah keun. Istirahatkan urusan dunia, mata diistirahatkan, moal pake dedelean macem-macem, peremkeun ku urang. Batur baliknya ngeluh keneh bae. Eta hebat jasa, sugan teh husu orenganna. Nah, kuari sejakeun awak janu Allah sia awak kajen ku kumaha ge lah deuk di ka Allah keun bae aya instruksi. Puasa sunnah bulan Rajab sanajan can nyaho ganjaranna janu taun itu geus dibejaan ge poho deui. Emang siapa parantina ieu poho awak lah geus pakajeun lah ieu mendek dipuasakeun bae lah ke dibejaanna nangke buah minggu kadua buah minggu katilu. Benyokeun begitu urang dibejaan urangna geus tangeunah. Jadi kuari mah urang babarengan ka Allah keun melalui puasa, geus puguh melalui salat pasrahkeun awak urang. Engke mah sekaligus ketika dicabut nyawa deuk dipasrahkeun deuk henteu dicabut bae ku malaikat Israil. Ridho jeung teu ridho dicabut bae. Ridhokeun ku urang ti kuari pasrahkeun ka Allah, salat pasrahkeun, puasa. Ketika datang malaikat Israil datang ke orang Isaya, iya malaikat Israil, oh dek nyebut nyawanya, tuh siap jasa. Unggal poe eta salat pasrah ke Allah, puasa ge terus samping Ramadan ge Rajab, ngaji terus atuh maca Quran terus eta teh pasrahan ka Allah. Ayo geus Israil ini cepet-cepet ya, cepet tuh ngeunah. Bu cek malaikat Israil itu hebat aja jelema ieu. Hayang cepet-cepet gas. Ayo, jadi siap kurang teh. geus gababari ditarik nyawana polonyon selantaran geus siap. Lamun nu gede kaberat ya saya Israel malaikat mautnya nepi antu sok teu nyaho bae urusan anak malakal maut biasa tuh kaula mah di mana datang ngalaksanakeun tugas besi salah ke lain ka dieu ka tetangga ih polisi masa lain cara polisi malakal maut memang polisi kesalahan henteu malaikat maut malaikat maut ditolak kesalahan. Oh rek nyebut nyawa kula engke bae sakedeung deui isuk lah heuy teu bisa emang aya naon cek malakal maut ih kredit cenah geus segala rupa we cenah geus malah deuk kawin jeung urang Karawang. Beuh urusan kos kitu urusan sia aing mah aing we rek nyebut nyawa geus pokona lompat nya lompat ke mana sia jeuh cabut bae ku aing sia tak aya nu lompatan mangsa kafir embung kumbung bae ceknya nama bisa menghindar menurut malakal maut. Jeuh cek malakal maut bal bisa cabut bae sia ku aing nu lompatan anu embung-embungan meronta dek sadar dek teu sadar dicabut bae mentak pasrahkeun awak urang ka Allah. Abeh ketika urang maut geus terbiasa memasrahkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing hade cek Gusti Allah ulah datang ka goda. Baheula teh urang Arab di mana-mana toaf di Baitullah teh nyana sataranjang teu make calana. Lamun lalaki diaturna toapna ti beurang, lamun awewe toapna ti peuting tetep da teh teu make calana sataranjang toap teh. Dengan alasan ceknya na ieu Baitullah teh batu anu mulya meunang ti Gusti Allah, meunang ti sorga nang Gusti Allah. Ku ayana sakitu urang ulah mawa dunia dideketkeun ka Baitullah. Ai baju pakaian eta teh termasuk dunia geus urang toap sabelegenyeng bae ulah make nanaon. Pikiran kuno kos kitunya. Baju mah dunia cekina samping dunia dan lain sebagainya geus ieu mah batu teh kapan batu anu mulya geus ulah dihijikeun nu mulya jeung anu hina ulah make pakaian sataranjang. Maka lalaki mah ti beurang di mana toap teh mun awewe ti peuting toapna teu barake calana teu barake cangcut-cangcut aja. Waduh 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 waduh. Nu mantak Kangjeng Nabi teh titah ngadatangan orang Arab. Cek Gusti Allah wahai Muhammad bejakeun ka urang-urang Arab eta teh anu toap teh ulah sataranjang sabelegenyeng kos kitu teu bagus. Eta teh nutur-nutur hawa nafsu setan teh kos kitu kadang-kadang geus diatur teh berang lalaki peuting awewe lantaran manehanana atuh toap makan sakahayangnya anak ujung-ujung nama barengnya lalakinya awewe toapnya teu make calana. Bu mun kuari teruskeun urang ge betah. Betah teh lantaran kuari mah kapan rapet jasa lamun toap teu make calana misalna ye misal nya rapet jasa asal ulah urang takroni bae nu deket urang ulah negro gitu. Tapi tetep bae urang sataranjang jeung nu hideung mah amper teu naek. Aduh. Iyalah. Ketika digenggarakeun ku Kangjeng Nabi titah ulah sataranjang hiji. Nomor kedua sehari-harina urang Arab teh make bajuna teh ieu mun awewe kadeuleu pingpingna. Mun lalaki sakahayang baheula teh kos kitu pakaian urang Arab teh. Lamun lawewe teh make kitu baju dibelah dadana kadeuleu ngagayot. Masya Allah, meureun kuari mun urang nyiptakeun urang Arab baheula tah waktu memeh turun ayat ieu tarolah urang nyiptakeun neuleum model di Hollywood. Emang Hollywood di mana kiai? Cikupa. Tadi Citra tah kabelah ditu Hollywood. Lamun urang. urang ningali pakaian orang-orang nu aya di Hollywood ya kapan segede naon maka di cek urang mah dipake-pake teuing atuh sapira tali doang. Sapira tali doang di dieu dihadap tali di luhur tali doang. Masya Allah, Masya Allah. Di deuleu ku Ki Haji urang Cikupa. Aju teu kicep-kicep. Ai jerona mah tapakur Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, tapi teu kicep lah ieu ye. Ya Haji bloon eta. Nah iya iya. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Wallahu alam bimuradi. Wa idza fa'alu di mana-mana manehanana migawe yakni alladzina la yu'minun jelema nu teu iman ka Gusti Allah, bangsa kapirin kapirin musyrikin jeung munafikin migawe fahisatan kana kagolengan kajahatan ka kitu naon kamaksiatan kekejian model kasyirki wa tuafi model syirik jeung tuaf di Baitullah urotan sataranjang qaili nanya ngomong lana tu pupisiabin asainallah api kami mah moal tuaf teh tuaf di itu make pakaian anu maksiat ka Gusti Allah ja gabit kami teh dititah ku Gusti Allah na ge tuaf teh ulah make pakaian mentek dilaranglah ku Kangjeng Nabi. Wahai para masyarakat, wahai para jamaah, ayyuhal lab, coba cek Kangjeng Nabi makelah aturan-aturan anu sesuai jeung aturan Khaliq. Ulah sampai uulutudan seperti kieu, dada ditembong-tembong buah dada na, pingping ditembong-tembong buah pingping na. Pakaianlah nu rapi komo keur toap sehari-hari ge coba nu rapi. Dinasehatan ku Kangjeng Nabi sesuai jeung aturan Allah nu diturunkeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu rapi, nu rapi, nu rapi. Beretika. Ngomongna kumaha? Qalu cek urang Arab ye man. Ngomong teh sok sangeunahna bae ye, kami nu matak berpakaian kieu teh wajadna alaiha abana. Ieu teh turunan ti bapa moyang kami. Bapak urang, mak urang baheula kieu, karakter bangsa teh kos kieu. Geus kami teh nurutan kajian kumaha ge. Budaya ieu mah budaya man, ulah sok dileungitkeun budaya Arab. Wajadna alaiha abana. Bapak moyang urang teh kos kieu, ieu teh budaya. Ulah dileungitkeun budaya mah kajian kumaha ge. Nomor kahiji, nomor kadua wallahu amarona biha. Di Allah ge marenta kos kieu nu sabenerna mah. Mana tak kasangeunahna bae teh ngomong. Hiji nyana nyaritakeun bahwa ieu teh budaya, ieu teh karakter bangsa, ieu teh tuturunan ti bapa moyang, ulah ditinggalkeun fakta deui nabihim. Urang tuturkeun. Nomor kadua, ieu nu teu ngeunah nama. Man, wallahu amarona biha. Allah ge marenta kos kieu ka urang. Pan eta nyedekeun ka Allah. Pan Kangjeng Nabi teh utusan Allah. Pan leuwih nyaho Kangjeng Nabi, meureunnanan ja Kangjeng Nabi teh utusan. Tapi atuh kunaon manehna nyedekeun anak ka Gusti Allah. Ye, nyanyahoanan mad, mad ye. Ieu Allah marenta kos kieu ka urang. Ye, sia mah budak kamari. Teu nyaho nanaon sia mah ngadaruyahna ge pandeuri. Tuh ka uyah pantungtung nama. Aduh, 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 aduh. Ta ieu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarona biha. Dua nyana jawabanana. Hiji, urang teh ieu tuturunan ti bapa moyang. Ieu teh budaya Arab. Ulah ditinggalkeun, tuturkeun. Nomor kadua memang Allah marentah titah ieu. Geus. Masya Allah. Kuari urang lamun nyaritakeun budaya-budaya di urang anu henteu ditinggalkeun beuh pohara jasa geus puguh budaya Bali. Geus puguh budaya Jawa. Geus puguh budaya-budaya Jawa Barat. Urang lamun neuleuh budaya-budaya berpakaian baheulanan di Bali mah kan kos kitu. Lamun urang ningali Jawa, Jawa Timur budaya na kos kitu, Jawa Tengah budaya na kos kitu, urang ka dieu ka Jawa Barat, beuh, lamun di Jawa Barat deuleu coba budaya Bandung Parahyangan. Nu sok disebut make kabaya teh, baju kabayana pancarang, di dieuna kan terbuka sakieu, buukna ka dieu make konde, eueuh buukan ditambahan ku daun cau. Bulat belit eta budaya Parahyangan eta kos kitu. Urang lempang deui ka dieu ka Karawang, pohara jasa urang Karawang mah. Terus datang deui ka dieu ka Subang, eta budaya Parahyangan ka dieu ka Karawang kos kararitu tah. Mun ditanya, euy budak Karang, ieu mah tuturunan ti bapa moyang urang, ulah ditinggalkeun. Sia masuk macem-macem bae. Eta lamun deuk hajat teh juk ka ditu make lisong make naon teh karana ju digantungkeun teh. Ancak eta budaya tuturkeun ngaranna. Ulah sok disapirakeun lantaran ieu hajatan-hajatan kabehan cek nya lain manusa bae jin ge milu hajat. Geus jurig ku urang kitu kudu di suguh cek nya lantaran lamun nyana henteu disuguh engke datang ka dieu tungtung mah engke bararau ke kabeh ge. Nyana kumaha lamun milu dahar jeung urang pan nyana mah lain deui alamna, engke sayur ditoel ku nyana, sangu ditoel ku nyana, engke bararie. Nu mantak suguh ka ditu teh eta budaya kolot urang baheula. Make lisong nu gede ka ditu. Ayo kada ka ditu sut beres. Bu lisong lima suguh gede kieu, cucur segala bakakak segala naon atuh budak angon mendeleukeun we nah. Ieu ieu. Ceknya na mantep jasa ye beres anu ngancak na balik budak angon ka dinya ieu horeng jurig na nyana horeng teh teh baheula mah kos kitu lamun deuk hujan sing ade mana cek teh budak botol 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 urang ayun-ayun botol ayun ambing ayun ambing ayun ambing nih keur naon ieu keur ngasuh ngasuh dah botol botol si diasuh di ayun-ayun sampai ulah hujan teh botol mah pantilok hujanan saat ini dan guludug terus bae terus sempak dibalangkeun terus ka kenteng. Oh eta budaya eta ya Allah lantaran guludug terus bae sarajan geus diayun-ayun ge na nyana neangan halu halu ku ari mah ngogodean tadi mah botol kali mah halu panjang jasa begitu ditanya nu nanya na ditotugeun bae wah aing ge puguh ieu beusi kahujanan siap tuh nyatanya ka aing. Budaya-budaya urang teh kos itu Masya Allah dileungit-leungitkeun ku kiai lalaunan lalaunan ulah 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 cukup ku babacaan bae ulah make jeung sugah-suguh kitu lantaran eta teh mubazir ya geus teu kudu. Nah ku ari mah ku babacaan bae geus lamun hajat supaya ulah aya jurig datang ka imah maca sholawat 4444 cak nu boga ieu mah puyeng aing mah deuk hajat titah baca sholawat sakumaha deuk jadi wali teh ya budaya tah fa idza fa'alu fahsyatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana ieu mah tuturunan ti bapa moyang bari Allah ge jam marentah ge gol Muhammad bejakeun innallaha la ya'muru bil fahsya sanyana Gusti Allah teu marentahkeun kana kapasaan kana kazaliman kana kemunkaratan kana dora kemaksiat kekejian teh Allah mah teu marentahkeun model kos kitu. Nomor kahiji, nomor kadua eta nyedekeun ka Gusti Allah ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Apakah maneh ngaromong ka Gusti Allah kana naon maneh teu nyaho? Ih, maneh nyedekeun ka Gusti Allah sangeunahna abong sungut teu letahan, letah teu tulangan. Sangeunahna bae pajar Allah nu marentah ataquluna apakah maneh ngaromong 'alallahi ka Allah ma la ta'lamun kana omongan nu maneh teu nyaho nyedekeun ka Gusti Allah macan Allah marentah kos kitu. Ah taya hamzah istifham ingkar teu Allah mah teu marentah model kos kitu. Qul bejakeun Muhammad ka anjeunna amara rabbi bil qisti Allah marentah Pangeran kaula mareta kalawan jujur kalawan adil. Hiji, wa aqimu jeung maneh kudu ngararadegkeun diri maneh wujuhakum menuju masjid atawa menghadap ka Baitullah inda kulli masjidin dina nalika setiap salat. Wada'u mukhlishina lahuddin, ibadahanlah Gusti Allah dengan ikhlas saikhlas ikhlas. Tilu bejakeun Muhammad, hiji amara rabbi bil qisti. Lamun urang neuleuh dina ayat lain kisti teh di ditu dina caritaan syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikah. Nah, kadituna bil qisti, kisti teh bahasa tauhid la ilaha illallah. Aqimu wujuhakum, tangtungkeun ajegkeun awak anjeun. Wujuh teh beungeut tapi nu dimaksud awak. Majaz mursal min itlaqil juz wa iradatil kull. Inda kulli masjidin, masjid teh tempat nu dimaksud nama salat. Jadi min itlaqil mahal wa iradatil hal. Lempeng nama Muhammad bejakeun ka urang-urang Arab khususna umumna ka sakuliahing manusa. Amara rabbi bil qisti, pamarentah Rabbi pangeran kaula titah nauhidkeun ka Gusti Allah dengan sajujur-jujurna dengan bahasa la ilaha illallah. Teu aya pangeran wajib disembah kecuali Allah. Hiji, ketika geus maca kalimatun thayyibah iman ka Gusti Allah di jerona aya parentah salat wa aqimu wujuhakum, lempengkeun awak, tangtungkeun awak, badapkeun ka Baitullah salat inda kulli masjidin dina nalika salat. Nomor katilu wad'um, ibadahan Gusti Allah mukhlishina lahud, ikhlas, ulah aya kasisi kagigir, ulah aya muatan-muatan. Ngaji ikhlas, salat ikhlas, zikir carita salat, silaturahim ikhlas, dan lain sebagainya kudu ikhlas. Ieu mah keur salat mukhlishina lahuddin. Bejakeun kama bada'akum ta'udun, sakumaha maneh diciptakeun ku Gusti Allah tatadina walam takunu sayan teu aya, urang kabehan eueuh, aranjeun kabehan wahai urang Arab teu aya, ku Allah diciptakeun aya haji hirup. Sanggeus hirup diurus ku Gusti Allah ta'udun, kepae bakal dibalikeun deui ku Gusti Allah hirup deui. Gampangeun Allah dek kahirupeun boro-boro anu geus aya, kemudian dihirupkeun deui cacak-cacak nu tatadina urang eueuh diayakeun dihirupan. Allah Maha Kawasa komo ieu mah geus aya pae dihirupan deui. Babarieun jasa Gusti Allah mah. Nu mantak engke begitu dibalikeun ku Gusti Allah jaga di yaumal kiamat teh bakal kanyahoan manusia teh aya dua bagian. Fariqun hada wa fariqun haqqa alaihimud dhalalah. Sabagian aya anu menang pituduh yakni anu iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Didinya bakal ditendenan bendera, bendera mukminin di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fariqun hada. Nomor kedua wa fariqun haqqa alaihi dhalalah. Sabagian deui anu nyata-nyata kasasaranana yakni dolalah teu iman ka Gusti Allah di bawah bendera para kafirin-kafirin, bendera Fir'aun, bendera Namrud, bendera Abu Jahal bakal berkibar engke di ditu, termasuk bangsa bendera-bendera moal dicaritakeun. Nu koneng aya, nu beureum aya. Ieu nu mantak kajen teuing ku kumaha ge tetep horenganan geus diciptakeun ku Gusti Allah seperti eta. Aya anu diciptakeun ku Gusti Allah ti mimitina memang eta teh bakal piimaneun, bakal piislameun. Atuh badaakum na ku Gusti Allah diciptakeunana engke sesuai jeung aturan. Nomor kedua aya nu diciptakeun ku Gusti Allah ieu moal piimaneun atuh diciptakeunana mah hiwal ti Gusti Allah dina aturan-aturanana. Nu mantak lamun urang ngembalikeun kana ayat ieu horeng kabeh ge meunang ngatur Gusti Allah. Geus urang ti eueuh ka aya di aya diurus ku Gusti Allah. Haju kuari daek ngadengekeun pangajian-pangajian, salat dan lain sebagainya. Ieu moal henteu kadituna berarti Allah teh endek ngajadikeun fariqon hada. Golongan anu meunang pituduh di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajen teuing dititahan ge harita tadina manehanana diciptakeun bakal dolalah mah dolalah bae ulah hese-hese. Lamun urang nyaritakeun kos kitu urang bakal bingung nu sabenerna mah lantaran anak nabi aya nu teu iman. Kangjeng Nabi Nuh teh boga anak, Masya Allah, anak anu dipake kadeudeuh Kanan ngaranna. Begitu ku Kangjeng Nabi Nuh dirayu, dibujuk dirayu supaya milu ka kapal tetep bae manehanana teu iman ka Kangjeng Nabi Nuh. Dicarekan kapan ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Nuh teh lantaran nganggap anak lain turunan anjeun teh kos kitu mah lantaran teu iman. Anak nabi, anak rasul kafir. Urang menyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim bapa ku anjeun Azar eta kapan bapana teh tukang ngajualan patung. Nu mantak perseteruan anu sawit luar biasa antara bapak jeung anak. Bapakna teu iman ka anak. Pamajikan Kangjeng Nabi Lut anu tadina sagulung sagalang tapi ternyata teu iman ka Kangjeng Nabi Lut, pamajikan ku anjeun teu iman. Kangjeng Nabi urang paman anu luar biasa dipake kadeudeuh jeung kanyaah ku Kangjeng Nabi Abi Thalib tetep bae teu iman. Geus puguh Abu Jahal, geus puguh Abu Lahab dan masih banyak sederetan abu-abu yang lainnya. Pohara jasa teu iman. Nu mantak ulah kaget lamun itu bapak nama cenah kiai pan anak kakara kiai. Kakara kiai atuh anak nabi. Lain guna naon cenah boe teh nyeleuh bapak nama cenah luhungnya tapi anak nama tukang judi kos. Ya, ulah loba omong. Geus kitu diciptakeun anak ku Gusti Allah. Masya Allah. Inggis ya urang lamun digali kos kieu. Penciptaan Gusti Allah. Ieu adalah hak Gusti Allah. Kumaha Gusti Allah bae. Masya Allah. Teh, batak. Engke bagi dua sapanta nu iman nu meunang pituduh, sebahagian nu teu iman nu meunang teu beunang pituduh. Tak ieu kabeh horenganan nu teu meunang pituduh nu tadi di omat-omat teh kade cek Gusti Allah la yaftinannakumus syaitan. Ulah kabujuk rayu ku rayuan setan. Mantak ti dieuna nu mantak farikon haqqa alaihi dolalah ieu teh meunang kasasaran manehana mah innahum ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Sebahagian anu menang kasasaran mabok aya di nyana, judi aya di nyana, zina aya di nyana, bahkan teu percaya pangeran teh Gusti Allah padahal nu ngahirupkeun Gusti Allah, nu ngurus Gusti Allah, tapi nyana teu percaya ka pangeran bahwa pangeran teh Gusti Allah. Urang mah kuari kan nu normal ieu, heueuh nya herannya. Urang mah heran ka jos bus. Padahal mah nyana teh kapan diciptakeun ku Gusti Allah tapi nyana teu iman ka Gusti Allah, heran. Nu dianggap kamari ieu sugan teh si Obama bakal iman tapi ternyata orang melanjutkan laku lampah George Bush. Bill Clinton datang ke urang sugan teh mah bakal iman horenganan kos kitu. Padahal mah ciptaan Allah tapi nyana kafir. Tapi si Junaid mah urang lembur teu nyaho ka ler kidul, ka Hollywood teu nyaho, ka Citra teu nyaho. Beuh, kopeahna ge teu ganti-ganti geus beureum. Ka masjid deui, ka masjid deui, ka masjid deui. Nyaho ka pangeran. Mun ditanya Junaid ka mana? Masjid. Nek naon teh salat, nyembah ka ka pangeran. Sia tita ku saat nyembah, aing mah nyaho bae nya ngaji. Sugan tita ku masjid maing ge nya ngaji. Lain sia ieu ibadah ka ka Allah. Menang tasa, menang tasa ngaji mantak ge. Si Junaid bisa jasa. Jawabna. Sia mun salat di taku sia, mah aing mah sakadar nita tapi percaya aing mah ka Gusti Allah. Emang sia ngaji di mana? Aing mah masantren 20 tahun. Palingan sia bisa baca kitab? Henteu aing maca kitab mah. Bisa. Emang tan emang sia di pondok lah keur kumaha? Aing mondok nonton TV bae aing. Tapi teger batin. Tuh. Iya urang mah ieu. Namrud nyana nyahueun pangeran teh Allah. Firaun, Firaun mah tadina mah nyahueun jasa malah. Pangeran teh Firaun ngan kabelah dieuna takabur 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 takabur. Haji ngaku pangeran. Jadi ngaku pangeran, tadina nyahueun pangeran teh nu nyiptakeun khalaqas samawati wal ardh. Firaun nyahueun. Tapi kabelah dieuna takabur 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 ngaku pangeran. Eueuh pangeran kecuali aing. Awas ya, aing bisa ngahirupeun bisa pengapaikeun. Coba kos kumaha? Dua jelema, nu hiji ketrok paeh tuh, nu hiji diantep hirup. Aing pokona mah cek aing paeh paeh, cek aing hirup, aing mah bisa maehan bisa ngirupan. Cek anu neuleuh, oh, otakna sakitu doang eta pangeran. Oh, eta pangeran Firaun eta kos. Geus awas pokona mah nu teu ibadah ka aing, paehan ku aing. Aing ibadah, aing pangeran. Masya Allah. Aya nu ngomong apa pangeran sok ngising, lalu ngomong. Besi ditanyakeun doang, ai pangeran keur kumaha tuh keur ka WC. Urang boga pangeran ngising teresepan. Tapi kan Firaun ngising. Namrud ngising, menya pangeran ngising. Tapi tetep aja aku pangeran. Masya Allah. Innahum muttakhadus syayatin. Nu mantak nyana ieu sasar lantaran nyana berkoalisi jeung setan. Wow, jeung setan ittaqadu syayatin. Musyawarah nyana jeung setan setan. Dipilih bendera koneng, ya. Beureum, ya. Mana deui? Tuh, cak sia teh mata. Ieu ittaqadu syayatin auliya min dunillah. Haju wa yahsabuna annahum muhtadun. Nyana boga sangka bahwa nyana teh ieu menang pituduh. Teu karasa bahwa nyana di jero kakapiran teh pajar teh bener. Teu ngarasa di jero kamusyrikan teh pajar teh bener. Boga rasa bener bae. Nah ieu gara-gara setan. Nu mantak sing hade. Di awal lagi awas setan, awas setan, awas setan. Mantak ka dieu ge ieu nu mantak kabagi dua lantaran ieu jelema teh terjerumus ku gangguan setan, ku ajakan setan. Urang sing teger ku ari. Anteur ka mana ye? Cilongok. Nek naon? Ngaji. Ngaji. Keke tungguan. Tungguan, tungguan. Iya, mana mana. Ayo. Oh. Bener. Kayak tungguan lah ya, makanya pakai samping kan. Ganti lah celana. Ah, geus. Pakai celana. Ayo geus. Cak bapak teh pancen ngaji. Engke ieu aya perlu saya sakedeung atuh. Syaitonir rajim. Setan mah bisa bae eta. Ya Allah, dek ngaji tengah jalan aya nu ngajak ka Karang Bolong milu. Aboh, budak teu kira-kira dek ngaji aya nu ngajak bisnis milu. Kadanan ku kieu mah aing ieu sapopoe dagang bae dek dieureunkeun ku aing sakedeung sejenak aing ti isuk datang ka dohor jangka akhirat ceuli aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, mata aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, hate aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul ja ieu teh ti Senin, Salasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu terus bae dieusian ku dunia bae dikunci ku aing sia toko. Ah geus eureun pokona mah datang ka dohor aing ngaji takadanan ku kitu. Jelema model salat teh model salat ulah haju HP dibawa HP ku aing sia deuk diteundeun heula sakedeung aing saparapat menit ku aing parapat jam leutik teh saparapat menit mah saparapat jam aing pepegatan ulah jeung sia ulah sok nengnong nengnong sia heula diteundeun ku urang di imah ulah dibawa ka masjid ulah ieu teu kuateun ka masjid bae kudu HP dibawa diteundeun di hareup Allahu akbar neng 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 deuk eureun ieu haram teu eureun neng nong neng nong barang di deuleu remotna etana dangdut goyang lain Allahu akbar kabiro eta. Kan teu bisa tah kos kitu tah. Eh HP ku aing digiteun heula sia tah. 4 jam, setengah jam. Geus, pepegatan heula. Komo urang dek jadi wali Allah titah pepegatan secara total jeung makhluk jeung dunia. Ulah dipinuhan hate urang ku makhluk ku dunia, pegatkeun ti urusan dunia jeung makhluk, ulah aya nanon, hiji be Allah. Ngomong bisa, praktek coba. Beuh, hese jasa. Nu mantak pikih mah ku urang teh bisa diperdebatkan, usul pikih bisa diperdebatkan, politik bisa diperdebatkan, ekonomi bisa diperdebatkan, budaya bisa didiskusikan, dan lain sebagainya. Hiji ilmu tasawuf anu jelema suluk geus boga rasa moal bisa didebatkan. Hese. Sebab naon? Perasaan geus pindah. Asa deket jeung Gusti Allah moal bisa didebatkan, moal bisa didiskusikan. Hanya perasaan jeung Gusti Allah, asa ngadenge, asa didengekeun ku Gusti Allah, asa didelekeun ku Gusti Allah, asa neuleuh ka Gusti Allah, keindahan anu hese nyaritakeunana beungeunahkeun jasa. Pokona mah dek berang dek peuting teh terasa aya Gusti Allah teh. Mun nyaritakeun terasa aya teh kapan perasaan teh. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah teh leuwih deket tibatan tulang, tibatan urat genggerong. Eta teh lain carita, tapi na karasa nu mantak teu bisa didebatkeun. Mantak hikam mah nyaritakeun teh eta teh nyaritakeun rasa jeung berbagai-bagai kitab-kitab sufi mantak beda-beda caritaan sufi mah, lantaran manehanana teh keur aya dina sama Allah karasana, keur aya dina ilmu Allah karasana, keur aya dina korbu Allah karasana, dan lain sebagainya. Engke ahli sufi jeung ahli sufi ngobrol, padahal sarua pada jadi wali Allah, ngan nyana teu bisa ngungkapkeun. Sebab naon? Perasaan beda-beda, ngan aku rasa deket jeung Gusti Allah. Naon eta? Eueuh makhlukan di jero Allah, di jero hate. Eueuh makhluk, eueuh dunia. Urang cicing di dunia, tapi urang teu berpikir kana dunia. Urang cicing jeung manusia, tapi urang henteu boga pikiran jeung manusia, jeung Allah kakarat. Geus di dia mah bakal dibere ngeunah ibadah ka Gusti Allah. Tah kadanan ku kos kitu mah heulanana tuh. Ieu ulah-ulah atuh jeung setan. Urang lamun geus datang ka dinya mah setan nih diome ku urang. Setan bisa diome. Urang lamun geus datang ka derajat di dinya tah, urang geus pisah hate plek. Eueuh duniaan, eueuh makhlukan. Setan kan kadeuleu ku urang. Diome ku urang, digere sia ku aing sia. Aduh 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 aduh. Naon sia setan? Ulah sok digere-gere ieu cek getek. Alah sia sok ngagoda aing sia ka jeung. Ih moal, sia rek naon atuh cicing di dieu. Keur ngalilimpi doang, ngalilimpi teh rek ngagoda kan. Cek gere awas sia bisa diulinkeun ku urang setan. Indit sia ka ditu. Indit. Moal kagoda waliullah teh geus hatena mantep jasa. Allah doang plek. Mantep tah lamun nu encan datang ka dinya kakara. Setan cicing di pundung, cicing di pundak, cicing di biwi, cicing di bujur. Lamun awewe mah lolobana cicingna tadi dia tadi bool jeung di susu. Jadi lamun awewe leumpang teh sanajan eueuh susuan kuduna gede bae. Eta setan. Eta setan. Susuna gede amatnya. Cek setan. Haji Junet ieu. Padahal banyaran teu ngagemblok teh naon leumpang tapi kaduluna waduh epok cendol. Masyaallah. Parah. Tah eta setan teh kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi, nah iya ya si hade bisikan-bisikan setan. Sing hade urang moal kebel hirup, mantak kaya ieu nu mantak nyana aya fariqan haqqa alaihi dhalalah innahum ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Nyana ngajadikeun setan sebagai kekasih, sebagai sekutu, sebagai babaturan, nyana berkoalisilah jeung setan sehingga nyana ieu bisikan-bisikan setan per detik per menit kumaha cak setan bae. Lamun waliullah mah kumaha cek Allah ilham ngaranna ke dek naon nunggu ilham ti Gusti Allah, dek naon nunggu ilham ti Gusti Allah. Langsung komunikasi waliullah mah jeung Gusti Allah. Ainya nama langsung komunikasina jeung syaitonir rajim. Jeung setan-setan tak ieu sing hade sakumaha hati awal geus dicaritakeun setan. Nah ieu ulah kagoda ku setan sakumaha bapak moyang anjeun. Ieu geus sing hade ente ulah kagoda ku setan, naudzubillah datang ka kaluar tina hak, kaluar tina kabeneran yakni datang ka murtad man naudzubillah min zalik wa min zalik. Jaga baik-baik sing hade. Nah ieulah nu pertama baheula Kangjeng Nabi titah ngabener budaya-budaya Arab, titah ngabener karakter-karakter Arab supaya sesuai jeung Al-Qur'anul Karim, khususna ka urang Arab, umumna ka urang kabehan. Tinggal urang kuari introspeksi diri, hati-hati lalaunan sebab urang hirup kuari ngaler kidul ngetan ngulon deuk nungguan ajal doang. Kuari poe Minggu urang poe Sabtu insyaallah lebaran, minggu na libur. Minggu na libur tah. Minggu libur, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kemis, malam Jumat haul ibu. Malam Jumat na tah. Malam Jumat sekali deui lebaran urang Sabtu, poe Minggu na libur. Minggu libur tah. Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Tah malam Jumat eta nu henteu ka mamana, nu henteu boga pagawean. Nah ieu insyaallah haul ibu di dieu sakumaha biasa. Ya, eta malam Jumat. Mingguna berikutna urang ngaji deui sakumaha biasa. Wallahu a'lam.